Bupati Bandung Barat A. Umbara Sutisna diapingku Sekda, Kepala Desa jeung pihak KCIC anu tanggung jawab karena pangwangunan kereta cepat Bandung-Jakarta ditenan karuksakan-karuksakan anu ngabalukarkeun caah dengdeng di kawasan underpass pada larang Kabupaten Bandung Barat. Bupati Bandung Barat nitenan pemukiman warga nu katarajang caah anu saheulaan diomean ku tim gabungan ti BPBD, TNI, Polri ka tutu warga. Pihak pemerintah Kabupaten Bandung Barat ngadongsok ka pihak KCIC pikeun mantuan masyarakat anu katarajang caah pikeun ngomean tanggul jeung jalan anu samemehna ka keum caah tepi ka leuwih ti 2 meter. Bupati Bandung Barat A. Umbara Sutisna nembrakeun wewengkon Kabupaten Bandung Barat ngaronjatkeun status tanggap darurat di tilu wewengkon di Padalarang jero 2 minggu. Pihak KCIC boga komitmen pikeun mantuan masyarakat ngungkulan karugian anu karandapan balukar caah. Nah, itu sudah dikomunikasikan dan makanya stasiun Merdata ada 77 kakak yang terkena dampak dengan banjir kemarin. Makanya sedang Merdata dan itu diajukan dan kemarin Direktur Utama KCIC, Mas Chandra, insya Allah sanggup memberikan kontribusi kepada orang yang merasa dirugikan atau rugi karena akibat banjir itu sendiri. Tetapi nilai kita belum diajukan, makanya sebelum selesai mengajukan itu. Mudah-mudahan dalam beberapa hari ini bisa selesai dan kita ajukan dan mudah-mudahan semuanya bisa terrealisasi dengan baik. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.